Saatnya cangigan. Oper ka dia oper. Sok tah. Eh, aing mah umpan saeutik atuh buru buru buru. Ayo, tah. Aing Oh, hop, hop, hop. Dasar nu gelo. Saha eta? Tong main bola di jero kapal atuh ribut ieu teh. Keluar, keluar, keluar. Eh, Ah, aing mah. Yuk keluar buru. Kamarana batur maneh? Kalaluar, Pak. Nah, kunaon? Pan saur bapak teu kenging main bola di jero kapal. Janten main bola di luar, Pak. Nah, maneh teu milu keluar? Nya kan abdi mah pemain cadangan, Pak. Dari Telkomsel. Cik, pangmalikeun kata magrib. Birgam. Salah. Subuh atuh. Komo. Gamir. Nah, gamir. Heh, sok we balikeun. Mah, dibalikeun? Gam. Gam nya. Heeh. Ayeuna rib, balikeun? Bir. Jadi Gambir. heueuh nya. Dari Telkomsel. Udin. Mohon, Pak. Ayeuna Bapak rek nanya, di mana konferensi AA Asia Afrika dilaksanakeun? Di Bandung. Saha wae pesertana nu hadir? Aya Agim, aya Boxer, aya Atarmana, malihan taruangna oge dia alaksana. Dari Telkomsel. Carita keluarga cacing. Pak, Nan, tadi uing keur ulin di sisi balongnya, aya jelema nguseup. Ih, Nah, ari kitu make jeung ih kunaon kitu? Ih, sirahna buluan, bibirna buluan, luhureun panona buluan. Meungeus gandeng ah, keur dahar ngomongkeun jelema geuleuh. Dari Telkomsel. Kela kela, iya aya naon, aya naon ieu teh? Aya naon, aya naon? Oh, lain aya naon aya naon. Ieu budak ieu ngalag-lag duit 100 perak. Kumaha nyokotna nya, Pak? Aduh. Aeh aeh, nah karohan teuing atuh meuni lebar kana duit 100 perak. Ye ku aing digantian 10.000. Dari Telkomsel. Elah, aya naon Pak ieu teh Pak? Eta kareta nubruk munding. Nah mundingna kitu Pak anu ngalahangan dina rel. Ah henteu, kereta api na we ngudag-ngudag eta munding dugi ka sawah. Dari Telkomsel. Punten Pak, ari kareta nu ti Bandung ka Sukabumi teh jam sabaraha dongkapna? Jam 5 sore Jang. Oh, ari nu ti Sukabumi? Tah eta mah jam 10 liwat 10. Oh, ari anu ti dieu ka Bandung? Eta mah kareta hideung. Atuh eta mah subuh jam 5 da kareta eta mah ngan sakali miangna. Ari kitu Ujang rek ka mana? Ah henteu, eta we kuring rek mentas, kira-kirana kaburu moal nya. Dari Telkomsel. Mang hitutnya. Henteu mang mah teh hitut. Kumaha kitu? Ah, si Bibi meureun. Henteu Din, Bibi ge henteu hitut. Da Udin oge teu hitut. Jurik meureun nu hitut nanya. Naon da aing ge henteu teu hitut. Sok nyalahkeun ka jurig ari naon teh. Dari Telkomsel. Yeuh dak, ari hidup teh kudu ngelmu pare. Gerak pare mah beuki eusi teh beuki tungkul. Oh, sapertos akinya. Nya seperti aki. Muhunnya sapertos aki, beuki sepuh teh, beuki bongkok kinya. Dari Telkomsel. Eta geuning mancing dina panci. Geus meunang kitu laukna. Manya nguseup dina panci menang lauk, ari nu gelo teh saha? Abdi atawa dokter? Dasar dokter gelo. Heueuh, kitu aing teh dokter gelo. Dari Telkomsel. Mang, Mang. Ari kasarna pangambung abdi naon, Mang? Cucungik sia. Oh, eta. Eta atuh Mang, ta dina cucungik sia aya mehong. Dari Telkomsel. Cikan, Sujang, pan maneh teh geus lira resep kana manuk ye. Kumaha ngabedakeunana manuk jalu jeung manuk bikang? Ah, gampang atuh eta mah bah. Tinggal neangan we cacing jalu jeung cacing bikang. Terus dikumahakeun tah? Nya lamun geus aya cacing jalu jeung cacing bikang mah tinggal teuneun we. Engke oge dipacok ku manukna. Lamun manuk bikang pasti macok cacing anu jaluna. Lamun manuk anu jalu pasti macok cacing anu bikang. Tapi lamun ngabedakeun cacing jalu jeung cacing bikang kumaha carana? Tah eta mah lain urusan uing. Mangga we tanyakeun ka nu resep ngurus cacing. Dari Telkomsel. Duh, aya bule tuh dihareup ya. Sigana lumayan weh. Oh, maaf mister, bade ngangge becana dan What? Oh, kuat. Kamari ge salirana langkung ti Mister, abdi kuat. Dari Telkomsel. Din, Naon euy? Maneh teh lain bogoh ka si Neneng? Nya puguh atuh. Naon kitu? Heuh, tong daek lah ka si Neneng mah lah. Nah, tong naik kumaha? Ah, pokona mah tong daek lah, geus tong daek lah. Ih, nah kitu. Dewek bogoh.